Monyet jeung peucang, dongeng juragan guru. Dina hiji poe, aya monyet keur gagalacangan bae dina tangkal kai. Bari rugah regoh rundat-rindat. Kawasna keur neangan hakaneun da teu eureun-eureun tumpat tempo bari ngendeg-ngendeg dahan. Teu lila jol manehna datang kana tangkal jambu batu. Dina sisi jami deukeut lengkob. Atuh teu kira-kira we atoh heunana lantaran jambu teh keur meujeuhna meuhpeuy tur arasa. Monyet teh ngawas-was bae ngahakanan jambu. Ngemil meuni rempih. Sabot keur kitu jol aya peucang kadinya bangunah nainakan. Parangret ka luhur si horeng jambu. Kaambeu meuni maleber buahna geus arasa. Keur dipupu ku monyet. Peucang teh jag-jag sapada harita tina bungah nenjo buah jambu anu jara momom kabeukina ti leuleutik. Bari ulak ilik kurah koreh karep narek mulung anu marurag. Tapi na aya naas kabina-bina teuing bet eueuh urut kalong-kalong acan. Barang geus weleh neangan dihandap. Ret deui tanggah nenjo anu sakitu ngagarendangna meni ngelai bawaning ku kabita. Tapi ngan bati uruy wae da naekan mah teu bisa. Manehna ngahuleng bari kutak-ketap neureuy leueut. Mikir kumaha piakaleunana, teu dilapok ngomong bari urang ngaelengeh. La ilah kutan aya sakadang monyet. Haturan kisilah parantos lami teuing teu katingal-tingal. Sareng saha kisanak teh? Nyalira wae. Kumaha tuang saderek da lamang. Kaleresan nakernya tepang di dieu. Ku monyet teh teu didenge ku daun cili. Anu ngajak ngomong teh tong wewe manehna mah cacamuilan. Da ti teh tadi oge ari katenjoeun mah katenjoeun ngan api-api teu kadeuleu bae. Malah dina pikirna teuh eta salah tina sangka tangtu ngosol ka aing eta juru tipu teh. Moal aing mah moal beunang ka osol. Tangtu kabitaeun ku jambu eta pangomongna kitu teh. Peucang pok deui ngomong, "Ai kisilah nalali deui ka mamang. Kapan ieu teh mamang? Keur damel naon kisilah teh? Kumaha parantos aremoy pisan jambu teh?" Ku monyet teh diwaro keneh. Anger we dihajakeun di bibit. Peucang teu weleh. Pok deui bae ngomong, "Tada teuing laosna nya kisilah eta jambu teh. Heuh sakihana angna. Kumaha asak leres eta teh kisilah atuh nepi ka ti lambung. Edah kisilah mah tonggoy wae. Meuni geus teu emut wae kawargi ulah kitu kisana. Kapan urang teh buruk-buruk oge papan jati." Tapi ku monyet teh diwaro keneh wae. Dina pikir peucang, "Keun, teu disugalan sia ayeuna mah ku aing. Moal tepi ka kapetolan ku akal." Omongna, "Cing, sungan karunya wae kanu kabita ka dieu menta sakadang monyet. Da ieu teh anu sarerea lain anu sakadang monyet sorangan, ulah awak hayang seubuh sorangan kitu. Monyet rada keuheun ngadenge anu nganerwas wae." Bari jeung nyeksekeun teh malik beuring ngarenyohan. Ngera-ngera sarta omong, "Ceblek wae, teu boga ka era make ngaku-ngaku baraya sagala, teu baraya teu sih. Jadi bere mah moal." Cek peucang bari jero hatena. Tak eta anu diarah teh oge geus ngamek mah beunang jambuna ku aing. Omong peucang, bet ari kunyuk si horeng kitu pucusna teu beunang dipisahna terus tunyung gitu patutna. Paingan cek karuhun, kunyuk mah kudu dimusuhan. Horeng nya surup kana legeduna sing panjang leungeun. Monyet ambek dicarekan kitu teh teu antap paradingan kop jambu kaong we dipake nimbulan peucang bari sasangor regoh. Untuna meuni nyangorong bae. Cek peucang, "Alah masih nengoran oge moal keuna kalah ka kokod bae rangwas. Kop tah tonggong aing geura baledogan kunyuk." Monyet teh eureun nengoran atuh meuni mayak jambu teh dihandap aya oge nu keuna ku peucang teh dirasa. Barang geus rea pamaledog teh peucang nyerengeh omongna, "Bagus monyet, kurea komper we leungeun si laing. Mejeunna sakieu oge montong rea-rea teuing keur anggur keur isuk deui." Ngomong gila kitu teh bari ngahenggol we ngahasak kanan jambu.